Di mana Allah? DP Studio Production and Entertainment. Mulai tah. Di masjid Allah mah teu boga tempat, aya di dieu. Seperti urang bogoh ka Sarwiti, aya di dieu. Aduh, bibirmu. Masya Allah, tak dapat kulupakan sampai akhir hayatku. Sekalipun digantung, sekalipun dibunuh, tetap cintaku tidak akan hancur. Cintaku adalah cinta sejati. Bisa dibuktikan dari rabaan jemariku. Wih, blow on jasa. Eta teh kaedanan ku makhluk. Kuari kaedanan ku Allah. Eueuh duniaan ngan aya Allah doang. Deuleu naon bae Allah kaedanan ngaranna. Fana nyana teh lantaran teu resepeun. Ongkoh jelema tapi teu resepeun kana nu sok dipake karesep ku jelema. Kuari mun ditanya ai sia hirup nu ngayakeun aja Allah, nu mere tanaga Allah, berarti tanaga nu urang teh yeun wae di urang teh pamere Allah. Aju ieu gerak teh kudrat Allah jeung iradat Allah. Atuh lamun kudrat Allah jeung iradat Allah teh jeung pitulung Allah teh pan Allah teh aya berarti di urang. Urang leumpang berarti bareng jeung urang. Mantap cek Allah, huwa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tah eta teh bahasa Gusti dina Al-Qur'an. Sakadar dibaca ku urang, kuali mah karasa. Ngabarenganna Allah karasa jasa. Santaran kudrat jeung iradatna membarengi kaula, elmuna ngabarengan kaula, hayatna ngabarengan kaula. Sehingga kula teh Allah anal halaj. Pancak tadi ge Allah mah teu boga tempat, kok kuari boga tempat? Sia mah teu kaharti. Sia mah sia bae, aing mah aing bae. Geus teu kaharti tah. Urang lamun nuturkeun nyana cilaka. Lantaran nyana mah keur jeung Allah, ai urang mah keur jeung Avanza. Beda alam. Allah aya di aing. Sebab gerak aing teh kan gerak Allah. Aing lempang teh kan dilempangkeun ku Allah. Tanaga teh pan mere Allah. Hirup aing teh pan pamere Allah. Atuh Allah teh aya di aing. Aing teh wadah Allah. Aing teh keur ngawadahan Allah. Bah, Allah mah teu boga tempat. Siapa siapa aing mah aing. Sebab aing mah di jero kamar ge indah jasa, sebab aing mah jeung nu nyieun Allah jeung nu nyieun alam. Lamun sia mah ka ditu jeung ke Bali jeung makhluk, aing mah jeung Khalik. Lamun sia ka Singapura jeung manusia, aing mah jeung nu nyieun manusia. Cukup di jero kamar bae aing mah. Geus sia mah sia. Woi, Allah mah teu